warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Jihan Ali Bagasaputra di kelas 10 MIPA 4. Di dieu abdi bade ngawawancara pun Bapak sababaraha pataroseun ngeunaan Covid-19. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun abdi Ramana Jihan Alif Bagasaputra kelas 10 MIPA 4. Abdi didamel di salah sahiji perusahaan swasta di wilayah Cileunyi. Patarosan nu kahiji, naon wae dampak Covid ka pademelan Bapak teh? Dampak Covid ka pademelan abdi teh dampakna ageung pisan. Kumargi ku ayana dampak Covid janten ngurangan karyawan sareng ayeuna mah janten nerapkeun protokol kesehatan anu ketat pisan. Nu kadua, kumaha cara Bapak mumpulan dampak Covid ieu? Di Pademelan mah sarana mumpulan dampak Covid teh janten nerapkeun protokol kesehatan anu ketat pisan. Tingawitan lebet ka pabrik teh kedah dicek suhu, teras kedah ngumah panangan sareng anu biasana ruang riung ayeuna mah ruang riung teh dibatasi. Nu katilu, kumaha sikap Bapak karena pembelajaran jarak jauh ieu? Ku ayana dampak Covid mah pembelajaran jarak jauh teh sae pisan kumargi nyegah murang kali khususna anu sakola ku ayana pembelajaran jauh teh janten murang kali sakedikna nyegah penularan Covid. Tapi aya kurang saena nyaeta pami murang kali belajar jarak jauh pami teu ngartos teh sesah bade naroskeunana ka saha. Nu kaopat, kumaha pendapat Bapak anu sok ngalanggar protokol kesehatan? Anu melanggar protokol kesehatan sakedahna mah kenging sanksi. Kumargi pami teu kitu sami sareng pami ngalanggar nganularkeun panyakit eta kanu sanesna. Nu kalima, naon harapan Bapak ka payuna sapada Covid ieu? Harapan abdi mudah-mudahan Covid-19 ieu teh gancang-gancang leungit supados murang kali tiasa sakarola deui secara biasa, tiasa tatap muka deui sareng guru-guruna, sareng pademelan teh tiasa normal deui seperti biasa deui. Mung sakitu wawancara ti abdi ditutup wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, have a great time.